pasti aing harita tergawe keneng diomongkeun. Ieu kuari pengangguran masih keneh be jadi omongan jelema. Jang. Marana ge diang suku malam eta. Si boyoon deui dia. Bayar dosaan aja. Kayak mah biasa Jang, lamun kaget eta ngucapkeun innalillahi, lamun teu astagfirullahaladzim. Ya mah. Mohon Pak Ustad, mohon. Jang lamun diomongan eta dibere nyaho eta tangkorak beung dia ke badung-badung ting Jang. Mantakan Jang, geus mulai kuari ulah badung-badung deui. Ulah bangor. Teu kitu maleh. Hulu angen aing moal sebel. Ngaco. Jang. Jang. Jang, dicabok kan boleh. Mana sih? Kurangnya. Campuran apa nih maksudnya? Emang dia salahan kena aing. Emang gak salah sih aing. Ya selama ieu aing bae ku dia dicolin. Slow bae ngaco. Kunaon, enak. Lain Jang. Aing doang nak mau bisa ulin deui ulah poe jeung dia Jang. Mau bisa ulin deui jeung aing. Heeh. Enak gitu. Aing arek gawe Jang. Kemana? Kajauh pokona mah. Buh, dia berarti ninggalkeun aing leh. Dan asa ninggalkeun kitu Jang. Dia mah nya ulah salah sangka begeng teh heula. Aing eta arek gawe kajauh Jang. Tega aing balik deui ieu. Lamun geus gawena hebat mah. Makana aing minta hampura kana dia Jang. Bising aing boga salah selama aing ulin jeung dia. Emang sih walaupun dia salah ge aing bae nu dijolimi tenan naon aing mah ikhlas aing mah. Cuman kan aing teh bisa maturan dia deui Jang lamun dia ulin ka sapoena. Jang ya hampura Jang ya. Aku direk ninggalkeun aing leh. Aku dagan. Balik deui Jang. Aing ngampur aja lo masalah karena dia. Dia mah teu boga salah lagi kok nyampurakeun. Dia cerik na pisang ngiteun amat Jang. Di. Penting aing gitu bisa cerik. Ulah sedih Jang. Aing tiga aing balik deui Jang lamun geus gawena hebat mah. Aing bu ubadi lah didikan babaturan di nu ngadeukeuteun aing selain dia maleh badung-badung jeung dia bangor-bangor jeung dia kuari dari tinggalkeun aing gawe ka jauh aing sorangan urug di dieu kan ieu cimata mah macam dia aju kuari direk berangkat kuari Oh aing makana aing rek pamit kana dia Jang. Aing mah nitip kana dia nya. Selama aing gawe dia ulah bangor ulah sok ngajalan batu ini cukup aing bae nu jailan ikhlas kana dia Jang. ikhlas pae burung aing Santeun maksud aing lain ikhlas dia pae ikhlas aing di jailan aing kiri beak dia bae jailan yang geus burung hayo aku yang dianterkeun yuk balik yuk kayak golok aing Adelan
rorosanan. Sengiteun dia bating. Syuh.